jadi tempatna tempat ngobrol gogonjakan waos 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 warung ngobrolan Sunda. Sok aneh ku salaki. Nah, ada salaki batur mah sarua gitu salaki batur. Oh ya, kieu mah boga salaki teh ya kieu sare keneh. Boro-boro mantuan pamajikan teh ya beberes tuh kumaha goler keneh we. Terek tuluy kumaha atuh da ti peuting museup we ya Allah boga salaki teh. Teu euy nya. Ti borang sare. Waduh, assalamualaikum. Mas. Waduh. Waalaikumsalam. Mana we, Mas? Aya wae nok. Nok wae nyai. Wah, serua bae. Tuh. Hah? Nok itu nyai serua. Nok. Nyai. Bos, serua bae. Tadi itu ngomongin si Aden ya? Mas. Aduh ampun ya boga salaki geura. Kudua daek bantuan ka pamajikan teh kumaha. Ya mah wayah kieu. Perem keneh, sare keneh. Jangan terlalu percaya toh. Kitu kumaha kitu, Mas? Itu teh pura-pura mancing tuh, nguseup ya? Ti peuting nguseup wae, ti borang sare. Jangan terlalu percaya. Teu percaya kumaha ari Mas pan nguseup di balong. Ya, itu teh pura-pura. Mas mah nyaho pisan tak ketempo gud mata dulu tak? Katempo kumaha. Si Aden itu kemarin bawa wadon. Wadon teh naon? Wadon tuh awewe. Bawa awewe baju hijau. Rambutnya panjang toh. Segini. Orangnya cantik tenang. Nu bener, Mas. Wis mokone jangan percaya kasih Aden. Itu bahaya itu. Mendingan geus yo minta disorahkeun bae kasih Aden. Mas tong sok ngomong gitu tok mitna. Salaki eceu mah bager. Wah, Mas mah ketinggali pisan. Bawa awewe tadi tah pakai baju hijau. Bener. Panjang bener. Di mana? Di jalan. Makana ya minta diserahkeun mengkes. Si Aden mah wis lah buang naon sababna lamun aya si Aden mah da itu orangnya teh bereha. Naon sia. Aduh. Wis monggo. Anjing sia. Naon atuh di misalkan dibalangkeun teuing? Tuluy teuing, salaki. Penting rusuk wae, ulah KS. Eta tadi cek si Mas naon? Ngomong naon atuh si Jawa tadi be? Tadi awewe kitu, bacing hejo geuningan. Awe naon ieu lain suka mana wae teh ah. Baju hejo cenah buukna panjang. Cek si Naon? Mas tadi didinya mamawa awewe. Ira teuing awewe lah. Bener, cepat jalan kemana si Mas ngomong tuh pupugu. Nah, anak teh baju aja bayi lagi dan baju barem. Lain cepat. Tuh kan baju barem cenah. Lain Yo. Ira teuing atuh. Akang, bener siapa paingan tukang surabi nanyakeun wae yo, nanyakeun wae ka abdi teh. Eta. Heeh, meureun mana kitu di bogohan tukang surabi. Kak sida teuing. Ira teuing aing resep tukang surabi. Eta, cek si Mas buktina tadi geuning membawa awewe cenah make baju bukna panjang. Bajuna hejo. Aya kurang kumaha. Kabina-bina teh ditinggalkeun balik sia geura. Jar teh teuing balik. Bae lagi balik ke jong sok tiburuan. Ngade ngomongan batur tukang surabi. Ira teuing aing resep tukang surabi. Akang, maknya batur oge ngomong teu pupugu. Si Mas ge maknya. Heueuh. Mun surabi mah teuing aing heueuh resep. Tuh, Bang, ngomong naon? Surabi na, lain tukang surabi na suka mana wae geuna dioncoman geuna nyaingen. Engke mah urang ulin ka itu tukang surabi. Tinggalkeun balik. Bro. Jos, mana wae? Wah, Ya. Di mana? eta barudak, eta aduh. nguruskan eta ojek teu barareg lah. Oh, kumaha? Ya, kacau. Saya mah teu geus. Heeh. Dapat kata kopi? Kopi aya bejana ya kopi naon teh lah. Karemi. Heuh bener. Aya kopi karemi. Oh bener. Nyi, nyium kopi nyi. Oh, cairna kecang asap. Naon. Aya we, omongeun teh mah yeuh. Jol wae. Eta keur ngagodog naon tadi? Aya kan rumah petanya teuing cicing
Kaji eta teh. Ngosen lah cai itu. Ya pisan jelema teh. Ah, bisa eta. Hah? Saha bieu? Jelema eta Lebih gede ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dong? ah, mana? Di mana? Mang Jenderal? Biasa kurulang kuriling terus ke sawah. Sawah. Lemak Tanya naon? ka Lebak ningali sengapan. Lemak naon enak? Lemak naon? Pare ieu pamasihanan nanti mamantai Pare naon? di situ Raja Pare naon? Supadi. Supadi. Kurang mana Supadi teh? Supadi teh pare. Ngaran pare. Supadi teh ngaran pare. Lain ngaran jelema. Kumaha hasilna? Hasilna? Apal teh karek rek melak. Oh. Cek beja mah cenah Supadi teh alus. Sataunna teh panenna 3 kali. Wah luar biasa. Supadi. Kang aya naon ieu nya? Kopi naon tuh, Kang? Aduh. Aya kayak kopi, aya keker itu dahar cairna itu mudah kena cair. Aduh. Assalamualaikum. Naon deh kalian tuh teh? Anu, Den, aduh. Ini tadi Mas kesini kan? Ini Rek naon? Rek kalau ngomong ke aing. Entok, aduh, lain. Tadi teh masker, Mas. Masker di mana? Tadi Mas PT pakai masker. Tadi Mas duduk di dinya ta. Masker naon? Mas. Gua udah mangacap bro kebanyakan aing. Tinggalin masker. Nah, Mas ketinggalan kan masker tadi. Nah, sugan aya atuh cik pandangan barunya. Wah, di dia Mas, beresan Aduh, aing. Den, maaf Den. Untung gitu ta. Nah, Mas, masker naon? Saya mah teh nyaho. Masker. Kari-kari maneh diuk di dinya ta. Masker Mas tak yo goning. Coba goblok. Monggo. Reka mana? Mana, Mas? Kalem di dia titik. Reka mana tuh? Kalem lah. Jadi koreng isin oi. Wah, kudu error. Den, Aing tadi ngomong naon ke majikan aing, tapi kamu kan naon atuh gitu. tuh Mas mah intermeso Den. Heeh. Kapan bener toh? Waktu itu kan Papa jeung Mas bawa awewe ta. Kaya tuh lah mau ngomong ke majikan aing, sok lamun bejakeun ka majikan si Mas. Sok, aya basa por rebo kamari. Ya terus Kapan? Keluar ti ibaratna. Waduh. Kapangi? Ya, nyaho toh. Nyaho apa? Kalayapan ka pipir. Terus naon sok? Wis kalau gitu jangan. Geus to beja-beja. Sama-sama wis gua jangan mengka. Waduh. Sarua. Heeh, geus wing mah. Siriwa. Orang mah minta maaf bae. Geus to beja-beja. Omongan. Urang Iya, sama Mas. laki. Ya, aya sesama urang malah Heeh. kudu silih simbutan. Kok batur bisa Bisa. beda-beda. Waduh, pareng mentok. Ai kalakuan maneh. Ya, cek kolot oke, urang laki mah kudu sarua apik. Tah, gitu. Suara bersih gitu. Sarua bersih. Ulah sok nyen omongan Tadi- di kulawarga lieur. Jadi Mas teh tadi teh malo isen toh. Isin. Isin ngomongin si iyo tadi. Aduh, tapi dah Mas mah percaya. Si Mas mah orangnya fair. Si Mas iyo fair pisan. Pentean. Tapi ulah sok-sok ngomongna. Yo. Teh sarua jeung provokator nu kitu teh. Naon? Hah? Naon? Provokator. Provokator. Nah. Naon eta artina teh? Ingat tuh. Kade lamun nyebutkeun itu teh kudu-kudu nyaho hartina. Ya Mas. Ya iya. Provokator itu pemicu. Tuh. Tah pemicu lamun erek gabedi ya. Ah. Pesta ditarik pecuna pada dor gitu nya. Lain atuh. Lain. Provokator manu sok mere nyumangaten Apa tadi picu? Pan picu pada di pesta nih kakait gitu. Pemicu itu adalah ituna anu manehananan penggerakna. Oh, penggerakna, Provokator cus. teh penggerak. Pemicu Itu teh. ngomong-ngomong, ini kopinya mana? Itu pan belacan harcai ya Naheun lah, Mas, naheun. gitu. Ieu haus ya tas di sawah pepanasan. Kopi itu apa? Krembi. Aya karemi buatan si Kang Andri eta teh. Papa kopi krembi ya? Karembi. Gunung Karemi, belah kopi. Kopi nanti ajarkan terus panen di jeun si Kang Andri, lu tukang jeun teh. Aya, tah kopi Karemi ieu. Oh, ngan mahal kan bae beda ngeuna tangke. Mas teh nyeun. Mana? Tah ieu kopi Karemi. Waduh. Bener ini mah produksi Sumedang yuk. Oh, Sumedang. Tak gini. Tah. Tah. Aya Nah, krembi ya.
Naon nyai gitu. Hah? Nyai. Seru bae nok teh nyai. Tah, si balik ngomong tadi. Bener Mas? Oh, tadi Sok, cok si sok, Mas bener. sudah bicara kontak akang mah mawa Jok, ikut. awewe. Bunga teh panjang, bajunya pakai baju hejo kekeh. Bener akang? Entok Tah, teh teh, Mas main intermeso. Aduh, si Mas mah. Mas mah ngoroy. Apa Mas mah. bener apa bohong? Entok teh mah. Entong dianggap Cek. horeoy. Cek kieu ya. Ai jadi jalma ulah gampang kapangaruhan. Tah, ngomong kapangaruhan. Kudu disaring heula, bener henteu. Ulah mah kepercaya lamun can katengali ku panon sorangan. Yo. Percaya ka si Aden mah. Teuing tukangeun mah. Ah, Tuh, kan? saruan. Ya. Lamunnya itu percaya, gila belah dada akang. Kan ukur ayahnya isa urang. Akang, jadi bener akang mah tembang bengerkan ke nyai ento. Moal mungkin akang beger. Iya. Di mata di hati akang mah kan ayahnya wungkul. Ayo Pangalawan gitu. Oh, itulah percaya bener Mas, bohong tuh si Mas mawas saya Mas sekali-kali dia awas ya. kudu kitu. Bener akang? Bohong emang ngirkan ka nyai. Akang mah teu pan ka nyai. Naon kahayangnya can ketedunan? Awas teh pan. Naon? Kopi. Heuh. Sok, bener. Itu suruh masuk ka hasap ah. Kuring mah ngopi sugan aya cemilan naon nya. Gapek pilih tah. Tah ya opieun tah ya tah. Tah bibi ke Amon tah ieu tah. Hah? Urang puskopan tah ngirim. Ieu. Heeh bibi ke Amon. Lain ti Ambon ieu. Bibi ka Ambon. Oh, bibi ka Ambon. Lain we jadi ayam muntah jadi ngedengena oi. Iya, gendeng. Wes, Mas jadi ngomongna bulalal belelo tadi. Maka Kang Bubun. Ayo, monggo. Aduh, ayo Mang Uncu. Ya, monggo. Di mana Kang? Kamu Ya, wes. sini, Nek. Mau beli. Tuh si Oce kayak itu tuh Kak. Nah, ngelawan suluh mereka tentang hasep wae. Eta non teh Naon? budak cenah hayang naon teh. Yo, har naon. Oh, nu kamari wae tadi kayak sana tah rek kana sanaon. Aya naon wae eta teh? Tah iya. Tah aya anggur, aya jeruk. Rek nu mana? Teh nu anggur. Anggur. Iya, tah iya. Iya. Iya hiji. Nya naon deui sok? Terus eta Kang non teh. Bawang goreng teh. Tah, iya bawang aya iya. Bawang goreng merek Kemar. Heeh. Nya, Nya. itu. Ini ada Nya bawang goreng mah eta meureunnan. Nah, Merek naon teh? Bawang Kemar. cenah. Kemar. Merek kembar. Heeh. Ai sugan teh kembar teh. Ieu mah wungkul sok kembar teh. Heuh, tah, kabeneran ieu teh nu nyieunna teh disebutna Mamah Kembar. Oh. Jadi merek eta. Oh. Matangnya Jadi dipakai bagus. Oh, gitu. Heeh. Oh, Di merek Jona, Kemar Mar. teh. Tiba Nah, nih. Jona si Mamah Dua, Kembar. modelnya Budak dua Kemar. Gitu. Disebutnya Mamah Kemar. No. Beda budakna Kemar. Oh iya, di mana ya teh? Di Tanjung Sari eta mah. Tanjung Sari. Oh, urang Depok. Hmm, Heeh. Kembar. Itu kopi teh moal. Apa kopi. Kerepek. Cus mana kopi? Oke, heuh sih heula tuh. Eta teh cau tah. Kopi naon? Eta teh, eta. Ayo mah kopi hareumi. Mas ini siapa namanya? Bubun. Bubun. Mau pesen apa lagi? Selain ini. Ini paling sebelum makan ini Oh, Dengan seru. sanguna. ada temen nasi teh aya rencang sangu teh Kang. Naon atuh tah Temen ieu? nasi. Temen nasi. Pengaruhan. Ini nasi emas. Ganggu Iya, wae. iya, teri. Teri lah. Raos pisannya sahiji Enak teh. sih kana. Aduh ya. Teri. Wayah kieu nya jeung Hah? sangu Enak. Enak. Jeung sangu poe. sangu poe mangkus. Wah, bagus. Enak ya. Tah ieu we Kang hiji. Eta, maaf. Mas oge eta mah perlu. Mas oge can heula. can nyatung Mas tah. Ayo. Makan atuh nyatu teh nyatu. Dahar, can dahar. Nah, gitu. Ya mah keur wae keur Mas wae ya mah. Entong atuh pan Mas mah di dieu. Saya capek itu. Waduh. Pan anak saya nu cikal tuh makannya teh bawang Bawang. goreng. Oh iya. Kudu diperlukan bawang goreng. Hari saya makanan naon atuh. Oh iya ya wis. Oh iya. Oke we cang aden. Iya kanggo saya. Jangan ada yang pesen deui nya. Apa teri? Oh nya teri pesenkeun ada ke tiga ti atau ti Malaka ieu Pak. Suka ngirim deui. Pesen eta ngonah eta. Heeh. Dah pesenkeun jang si Mas. Si nya suka ngirim deui. Ya gue teh eta keur sae eta. Tah ieu mah
si bungsu. Johar eta teh ting tinu naon da. Cenah mah Johar teh. Johar tik. Mereknya teh naon itu Pasmil. Pasmil. Cuma nggak tahu dari apa ini teh Mas. Ieu teh Pasmil. Johar. Johar ya namina Joharnya. Ya. Singkatan. Boleh sih kata Singkatan. Yo. Yo apa tuh yo? Naon yo? Yo mari kita minum bersama. Jadi kudu minum barengan. Iya dong. Patungan Enak. sabotol. Hah? Tuh kan masih sayurkeun ya. Har. Enak geuning. Ah, lagi jual. Coba lihat sini. Ini Mas. Tuh, Mas, Ini, yo. Mas. Ini Pasmil Johor. Nah, ini tuh Pak Mas Dupung ini. Iya, apa itu? Ini tuh dari susu murni ini. Hah? Susu murni yang difermentasi. Susu Nah, murni. dicampur tarasi. Fermentasi. Hah, tidak susu murni. Susu murni. Make tarasi. Aduh, si Ngaden mah orangnya gendeng ya. Ai tadi naon tadi cenah? Difermentasi. Artinya difermentasi itu diasamkan. Tuh. Diasamkan, jambon tadi diasamkan. Jadi, gini, kalau susunya itu kan sudah mengandung protein ya, Ya. tinggi, lemak tuh. Nah, sekarang difermentasi menjadi lemaknya rendah. Dan itu mengandung bakteri untuk apa? Bagus di pencernaan. Oh, sehat Ya, ini. ngandung bak Mas. Bukan Ngandung bak atau gimana di perutnya ngandung bak? bakteri. Bakteri. Bakteri itu Bak. tumbuhan Bak. yang menguntungkan lah Oh. untuk tumbuhan kecil lah, ya gitulah. Oh, ini Kan bagus kesehatan, ini. general eta Ya. teh. Kasih sama anak sampean ini. Oh iya. Ya, siap. bagus itu. Mas. Bener. Ya, bagus ya. Ayo rada ngas yo. Iya, Kan Iya, kesehatan Wek. cuma siapin. Main dulu kan Mas mah. 10.000. Sok belajar tuh. Oh, Jadi Iya 15, 25.000. Harus Iya belajar. 15.000. Terus Jadi belajar 40. pokoknya zaman canggih ya. 40. Kurang bisa maca, kudu rek maca. Ini saya sama kan? jelas. Pengetahuan apa di mana, di YouTube di mana. Gitu. Ya Mas. Iya. 40.000-an. 40.000. Gesek-gesek. Naon gesek naon eta? Gesek. Weh. Teu bisa ieu naon. Nggak bisa di sini mah harus tunai. Tunai aja di sini mah. Wis, masukin lagi, Teuing, masukin lagi. gesek gitu ngarti teuing. Nanti Mas terangin. Gesek. Kudu duit. Iya nih 40.000 teh kena ku artos di dia mah. Oh, gitu. Teu narima ku Tunai. KTP. Ku artos. Eta mah kertas. Bukan Ya, KTP. plastik, tapi panaya artosan, Cuk. Ah, teu ngarti geus we ku duit asli. Ya, itu kumaha bekal henteu nya kela. 40.000-an. 40. Abang Murah. lain gitu abang zaman canggih nama segala digeseknya euy. Heeh. Panu semua gesek-gesek Wah. terus. Segala rupa kayak no pan bisa Berapa? digesek. 40.000. 40.000. Tak aya gini. Pasta. Ya, nya. Nuhun nya. Ya sok. Aduh. Angin gede di Oke, sini. abdi tiba Ya siap. Laris manis, laris manis. Mas, makasih Ya, ya, Mas. monggo. Mari. Mari. Waduh, itu Ngerti. ngerti orangnya itu ngerti tuh. Bagus tuh. Heeh, Modern. Wah, bagus kumaha. Ka aing rek bayar make kartu. Juga cieu rek nipu aing ngarti ge henteu. Ayo, Den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Mas Jentai. Ibu. Kumaha ya Cece? Dagang naon? Iya. Tenang. Waji. Bu Haji, di poli dia Bu Haji. Ini pada belanja. Sampai sana sakal bareng. Ayo Oh, minuman. Tah. Yohar, ayo Yohar. Kiripik. Kiripik mana? Kiri pinaon neng? Basreng. Kiripik pasek. Anu iya. Tah, kitanya. Iya. Oh, hebat. Oh, Iya tah, iya ini moring. Ieu teh cenah ini moring teh naon? Ah, teuing bodak ayeuna mah makanan garing. Teu ngarti. Pengal. Ah, pokoknya ameh teu boring lah cenah mah jarkeun teh. Ini moring, jadi ieu garing. Oh iya garing. Heeh. Moring itu Ai maksudnya buah supaya cintai kayak paling naon atuh sok. bosen. Sok ngaborong. Sok ngaborong. Iya, meda. Tah, ini Lu jadul pantai sok jadul. Tah, bolu jadul. Oh, Bolu bolu jadul jadul. cenah kang payokotkeun abi mah teu ka tepi atuh dah. Lalu hu. Tah ieu bolu jadul 10.000. Bolu jadul. Nah, iya. Nya, Nah, hiji kan misalnya eta. nya hijikeun. Nah, udah deh. Sabarahan eta juragan 10. Ah, iya kebanyakan 30.000-an we lah. 30.000. Nya ieu apa pokok gitu. Tah, ieu Yohar. Yohar, ya langsung ke ka budakeun ieu mah. Nya nyecepnya.
Hah? Ya keresek kan Tuh. Kang. Tar combro, kasuk eta mah. Da aya nu ngintun eta teh tadi teh cenah majalkeun teh keur monster ngasaan. Nuhun Bu Haji atuh. Nya lain monster contoh meureun raos pisan. Combro. Iya buatan kaos. Kumaha Bu Iya Haji? teh buatan tukang Oh. warung. Ah, ieu mah ieu teh ditu biasa ti urang kebon seureuh. Kue eta. Ieu Bolu bau wingko. kaetan kitu. Cok asaan Geus sok cobian heula. Sok, teh eta mah kitu lagi contoh cenah asaan cenah asaan. Ieu teh buatan ice cookies. Gitu. Geus sok cobian. Aduh, Itu enak pisan pasti lagi. geus Iya, sok. kopi ya. Neng, cobian. Biasa pesen. Raosnya. Enak pisan. Renyah, gulih. Renyah, gurih. Beda jeung buatan ibu. Oh gitu. Mah ngadama teh karamel. Oh. Enak. Kayak mun ka dieu mah tuh kirim ka dieu aja udah dagangkeun. Oke. Nya mau nyimpenan di dia mah Haji. Iya. Terus tiba tos shooting mah Haji teh SMTV. Mohon tos shooting jadinya tos nyinen. Nya ada Bu Haji abis sering nonton TV. Sok nyinen. Bu Haji teh masih kena nyinen. Masih. Ini teh Bu Jela. Sane. Bantai. Ini Mama hentai teh ieu. Oh, Mama. Anu kamari di TV aya lagu baju hejo. Kamari kakuring anu mere bibit pare. Pare Supadi tadi. Supadi. Mantai ieu. Mantai babager. Makana engke oge urang sadayana bakal dibagi ku Mam Haji entah. Amin. Ya makasih Mang Haji Mentai. Anu ieu kresek teh ka mana tuh? Nya ieu. Ya keresek kan di handap. Balik bae teh kresek. Nya eta tuh neng bari ngaraosan. Maji teh budak. Mau aya teh anak nu bungsu ieu. Tuh tingali jika budak Bu Haji dangdang geulis. Da nulisnya urut teh eta teh bahasa Masalah heula atuh. Mun marang atunya. Bangga Haji ngerujak. Atur nuhun Bu Haji. Salam. Bukan, itu teh Ibu Haji Entai itu yang di Suraja ya? Suraja. Mas, kopi karembi. Oh iya. Tek digulaan moal, ya pahit, ya bisa tek digulaan. Ya Mas mah manis suka. Tah mun digulaan mah ieu gulana ieu sorangan. Beda tah karena beda. Ieu mah gulana gula semut teh anu. Oh, gula bener. semut buatan ieu teh si Kang Iman itu. Ngirim ka dieu cenah bisi kopi penting gulaan make gula ieu tah ieu gulana ieu. Nya pahit ieu mending. Nya teh digulaan, Teu digulaan. tinggal gulaan. Gula semut. Gula semut. Nya Tapi sapta kopi. bagus ya. Heeh. Jadi hanotan. Ya. Hanotan nih dia. Oh, kuring oge nginum kopi. Kopi geulis ieu teh Tayung Sari. Sekarang itu mesti kreatif kopi ya. sesa. Kreatif harus kreatif sekarang itu. Halus. Jadi segala sesuatu bisa dipakai jadi uang, diduitin gitu ya. Tapi Iya. itu sekarang itu anaknya di mana sekolahnya tuh? Jadi kieu Mas. Lieur lah ayeuna teh kuring teh. Biar kumaha. Ai budak, pan budak ki dua ye. Nu hiji disedet, Sedet. sedet. USD. Tah eta SD. Sedet. Heeh. Terus nu sedet, nu di SD. Anu kadua disemep. Naon sebab Semep. SMP pada Tah jalan. eta. Sebab Anu jadi liurna ku situasi ayeuna lamun geus aya pagawean di imah PR jadi bingung kadang-kadang kolotna digawe budak nama ulah gitu tak eta kumaha solusina. Waduh. Gini, Mas baca ya. Hah? Mas tahu persis. Dinas Pendidikan Kabupaten Sumedang itu Hah? Bapak Kadisnya itu Bapak Agus Wahidin. Hmm. Oh cakep nah. Oh gitu. Orangnya ganteng, otaknya encer. naon. Apa Agus Wahidin? Ya? Apa eta mah pejabat Dinas Pendidikan? Iya Pak Kadis itu. Pak Kadis? Nah, Pak Kadis itu bertanggung Apa? jawab kepada dunia pendidikan di Kabupaten Sumedang. Oh, benar. Dinas Pendidikan Kabupaten Sumedang mengeluarkan 7 komplementer. 8 komplementer. Jadi itu aturan-aturan bagaimana cara belajar di rumah. BDR. Tah eta BDR dimaksud teh. Nah, itu Naon si BDR teh mah? BDR itu belajar dari rumah atau belajar di rumah. Nah, itu Bapak Ibu guru tetap mengajar itu. Nah, iya. Baik melalui daring Hah? Dari
Daring. Jaringan. Oh. Nah, melalui itu atau juga melalui modul. Lah modul kan itu di WC. Bukan itu. Modul itu semacam LKS lah. Lembar kerja siswa. Oh, Nah, iya. pakai modul, bisa juga melalui TV, melalui radio, itu ada, atau melalui home visit. Home visit. Home visit itu kunjungan ke rumah, Bapak Ibu guru datang ke rumah, pakai kelompok-kelompok gitu. Tah. Panjikan uing oge ieu teh jadi drive ieu teh. Nah, Eta nu pesen dahareun diaturkeun. online. Nah, Bahaya. Bahaya. Sekalian, Kenapa? Sekalian cai. Anu balanya loba online. Ibu-ibu ayeuna teu nyahoan salakina mah. Duit ka maotna. Nah, itu kenapa itu? Duit ka maotna diantep ku salakina. Kenapa? Sabab manehna balanya online teu bebeja ka salaki teu nyahoan salakina. Nah, itu bebeja tak? Akibatnya naon? Kenapa itu? Mayitna di online kan kayak itu. Hah. Wah. Suka teh harus di Bandungan ku aing. Balik pisan. Balik lagi tadi kan? Oh. Jadi bisa belajar dari rumah itu melalui TVRI atau melalui SMTV, melalui radio Jusan Media, bisa. Itu terus ada penugasan terukur, ada tugas-tugas, itu PR itu. Enggak jadi liar, Mas. Liar. Urang sare keneh pan uing masuk balik ke subuh pada subuh sare. Isuk-isuk ka gara krep sare. Pamajikan geus pasti aja budakna. Budakna masih keneh lulungu, pamajikan geus gogorobokan. Tungtungna mah anu sakola teh kalah pamajikan lain budak geuningan. Nah, itu makanya Jaba beak pulsa biasa liar kan sirah teh. Makanya ada kebijakan dari Bapak Menteri. Ada itu. Siswa itu dikasih pulsa. Bener. Budak kuring oge kitu. Dibere pulsa geus budak. Bere teu. Nanyakeun saya mah tara jarang di imah atuh. Ai kamari lemong-lemong HP mah teh sia, tapi di mana? Lah, teu kudu loba omong eta mah. Di sakola. Ngomong di sakola apa bere? Di sekolah. Nah, dipake ku didinya. Iya dibere ku sakola dibere HP. Bukan apa itu? Lain HP. Apa namanya, tablet ya? Semacam tablet. Gede. Nah, ini sekolahnya di SMP 1 Cimalaka itu. Cimalaka. Udah berjalan itu? Udah, Ibu Enung itu kepalanya itu membagi-bagikan tablet supaya itu bagi anak yang tidak mampu. Oh, dibere tablet. Dibere pinjem. Pinjem. Nah, dibere pinjem. Sabaraha eta sabulan nyicilna? Enggak nyicil, itu mah gratis. Kepala Ibu Enung itu kepala SMP 1 Cimalaka. Itu bagus itu. Nyok itu mah uing sekolah di dinya meh menang tablet. Sekolah mah di mana bahaya toh. Nah gitu. Jadi kita itu jangan sampai terhalangi dengan situasi apapun. Tetap belajar. Dinas Pendidikan Kabupaten Sumedang sudah mengeluarkan kebijakan. Ada lagi yang terakhirnya parenting tuh. Pendidikan parenting. Anu parenting nah. Jadi eta teh pendidikannya parenting kitu nya, Mas. Waduh, bukan begitu. Artinya pendidikan kepada orang tua. Supaya mengerti orang tua juga. Jadi kolot-kolotnya diajar. Nah, orang tua itu harus mengerti bagaimana susahnya Bapak Ibu guru ngajarin anaknya. Benar. Susah. Baru berapa bulan saja jadi guru di rumah. Capeknya luar biasa. Ngerti anu. Jadi bener ngalatih supaya pamajikan uing oge ngarasakeun kumaripuna ngajar budak. Nah, eta jadi itu nama. Artinya apa? Akibat manfaatnya dari itu. Bener. Jadi ngomong-ngomong masalah COVID itu ya, baik di dunia pendidikan, di kita itu sebenarnya menambah pengetahuan juga. Nambah ilmu penghuruh tuh. Nambah. Nya jadi kuring oge ayeuna saeutik anu tadina poekeun pisan kanu naon HP. Tak kulantaran aya kieu ye manfaat teh COVID ye. Barudak diajar di imah kudu tadi kanu HP. Kuring jadi bisa kanu HP. Saeutik-eutikeun sok sanajan can apal bener. Tapi kan eta teh hiji naon hiji pelajaran. Motivasi.
supaya kita juga belajar Nah, gitu gitu. kan. Yang benar. Waduh. Aduh, Iya si ngaden mah itu orang nate kecapean. Terus-terusan kayak gitu. iya, rek kadahar ameh juga iya Oh bersih. itu celemek. Celemek. Jadi pan ulang rek kadahar iya comro. Celemek, celemot. Celemot. Nah jadi Kalau gitu comro. Mas ya. Jadi banyak manfaatnya juga. Kita jangan terpaku takut terhadap COVID, janganlah. Ya. Karena takut itu adalah sebagian dari penyakit. Penyakit betul. Bagian dari penyakit itu. Takut Betul. itu kita berdoa saja dan kita itu tetap ikuti protokol kesehatan itu ya. Ya. Kemudian kita juga terus berusaha Prokotol. ikuti sekarang apa dunia maya, Maya. sekarang dunia maya. Tapi Tahu. Maya itu tahu udah meninggal kemarin. Itu masih Maya. maya itu Hah? mah. Lain semuanya eta tuh. Ini mah dunia ini. Dunia Jek. Maya teh apa sih? Aduh, dunia internet lah gitu. Oh, tak gitu. Dunia internet. Nah. Saya mah kurang mengerti sih, Mas. Jadi yang kita gitu sudah teh. harus Protokol. melek internet sekarang. Oh, iya. Sudah harus tahu segala sekarang kan dengan internet ya. Ya. Bapak pesen barang apapun segala macam hanya bayar, jangan pakai internet ya. Uangnya dipotong Oh, iya. online gitu jangan ya. Oh, seperti online gitu. Nah tadi kan Ah. si Mas Bumbun itu Iya. bawa apa itu? Bawa ATM itu kartunya. Kartu? Nah, Itu rek bayar ku duit rek dibuka ini teh. lain nepo. Kayak itu geus bayar pan itu udah dagang teh jangan duit. Ayo rek dibayar ku kartu gitu. Itu Ku digesek-gesek kanu kieu cenah. lain anu kitu atuh. Kunaon? Jadi eta teh uang elektronik itu. Jadi nanti kalau bayarnya pakai itu, kalau di sini ada alatnya ya dimasukin, Ah. nanti dibayarnya di bank supaya tidak uang tunai. Tapi kalau uang kecil Iya. gini ya belum ada nggak apa-apa. Oh, dibayarnya jeung kubang kete. Iya boleh bang, Masa dibayar. gitu? Jadi tercatat. Banknya mana? Mau BRI, mau apa BJB. Oh, lu Banyak disebut ya, transfer Mas. teh. Nah, transfer. Oh, dapat Gitu. apa? Jadi kita jangan terlena dengan suatu kejadian yang sangat terpuruk ini. Mesti kita tetap belajar. Ikuti segala sesuatu arahan dari pemerintah. Tuh. Apalagi sekarang Bapak Bupati Kabupaten Sumedang itu Gimana? dengan simpatinya itu Hah? luar biasa. Ada MMO. Apa Tahu yang nggak? MMO? MMO. Baru mendengar saya. Nah, harus ngerti. Mesti ngerti tuh apa MMO. Maghrib mengaji online. Maghrib Mengaji mengaji online. Langsung diajarin tuh sama Bapak Bupati. Oh. Masa toh rakyatnya mesti saya umum. belum paham. Jadi Ngaji. kakak maghrib mengaji online. Online. Jadi meureun saban maghrib urang ngaji tapi Online. online. Jadi kita Oh. buka mau di Facebook boleh, mau di Instagram boleh. Kita belajar tinggal lihat HP begini, Bapak Bupati ngajarin kita ngaji. Paham, Mas. Nah. Tapi anu tuh buka HP kumaha, Mas? Nah, kita bisa di SMTV juga Oh. ditayangkan. Ada di SMTV. Ada Luar Maghrib biasa. mengaji. Jadi kita tinggal nonton TV ngaji bareng Bapak Bupati. Bupati. Oh, hebat.